Aing si buleg goblok. Eueuh aing rek nganter ka dukun keramat teh dah. Hese aing fokus sorangan aing. Aku ini eueuh budak-budak acan ieu aing ek minta anter. Tah, hese aing. Aing minta anter ah hese aing. Ai. Hoi. Dieu lah ai. Ayo. Naon mah dinya? Ya, biasa ya nungguan ulin ari wae. Emang aya naon ieu? Nah, aing teh neangan si bule ieu. Ini eueuh wae aing minta anter ya ka si bule ka dukun keramat. Kita rek minta anter ka maneh? Daek embung ka dukun keramat. Yah, di mana? Jauh teu? Yah, deket. Di ditu tuh. Nya di dieu mah hayu wae. Ayo nya. Ayo siap. Ayo. Gaskeun lah. Ayo. Ya, ya, kedeung aing, aing kedeung. Aing itu. Mana, Mad? Tuh. Lanjut lah. Ayo, Mad. Assalamualaikum. Eh, sia kemana wae bule? Aing tadi neangan ka imah sia nyamper. Cek imah sia cenah ngaleungit cenah. Nya aing neangan we ka Ronggos Awi, sugan nyelap sia. Ya sama meh amang nyamper ka imah urang ge urang geus mah ieu ningali dukun geus aya meunang batu ya keur melet awewe. Yeh, budak ieu geus aya di dieu, ye geus ngolo-ngolo wae hayang ieu batu ye. Ngomong-ngomong persyaratan geus dibawa can ya? Dong. Mana coba ningali cenah aya geus persyaratanna. Oh nya tenang aing ngambil sarepok tah. Oh tuh, ini beureum. Beureum merona sama batu. Tah. Wow. Ini bareureum tah, tapi ai cangcut gober mah eueuh aing. Keur diparake soalna loba nu ngetat. Cuma Aing mah ocon, aing mah cuma dibawa serius wae. Aing bener teh ku aing dudutan hiji-hiji bibi cangcutna gober. Mat, nyan cangcut gober. Heeh, kamari kudu aing cangcut gober, ku aing dibere cangcut ngetat nih embungeun. Ku aing kedudutan hiji-hiji ibi-ibi. Ini anyar bau-bauan itu. Heeh, nya bau men dia gitu. Diencut dia. Ya, lumayan ieu. Persyaratan aing geus mawa tah. Cicing sia mah teu mawa persyaratan aing geus sarepok tah. Oh tah bari kieu kumaha ieu? Geus ngepascan. Mantap lah ayeuna apa ayeuna serepok ieu mah ya. Heeh, mana jeung kira-kira batuna ieu? Aya ya. Nya ieu nya. Tah, nu ieu ye tah. Tah, iya iya asli manjur ieu mah ka awewe mah ya tah. Bener yen. Bener. Pokoknya aing ah aing yang nu langsung manjur teh ya anu sakali baca mantra teh 10 siki nyamperkeun ka imah. Leuwih da mah 10 siki ge. Heueuh, tempo bentukanna emang heueuh sih. Heeh, bentukna ge. Heueuh, eta bolong tah. Heeh. Geus lah. Tah ieu kumaha yen jadina ieu batu. Hah? Kami langsung manjur gitu. Oh, ya ka dia. Ya, paling ya harus bacaan lah ya. Bang. Tah. Make kendi gitu. Iya. Beda di dia mah. Ya, ieu geus dijampean ya tah. Wayahna sia di dieu ngendong heula sapeuting. Sapeuting. Heeh. Sini mah dijabak doang. Moal. Jangan meureun. Nah. Ah, moal. Moal. Heuh, nya. Engke ieu kumaha si budak? Wayahna barudak geus balik heula. Geus lah. Aing siap jeung pengorbanan ka awewe mah. Wes, mantap. Ya, wayahna ya nya, ieu duit ye ku aing ditampi ya. Nah, ngomong-ngomong ieu budak ongkos eta nu 7.000 ka ditu nya engke ditambahan deui. Ampun. Ieu wayahna. Emang jauh gitu? Jauh, aduh. Tadi make angkot 3 siki. Ampun, dah. Iya. Wayahna nya aing. Ayo siap. Baliknya. Eh, siap bule balik moal tah bareng balik tah. Ya, mana 1.000. Nuhun, nuhun nya, nuhun. Ya, siap wayahna nya di dieu heula nya. Tah. Urang siap dah. Heeh, sok. Kade nya. Ikan peuting oge ieu. Heeh, kade nya. Nah, anjing beneran ngabobodo budak paling babari banget.